Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Faya ayyuhal hadirun, ittaqullah aqbilu dinal islam, fa innahu haqqun wa khairuhu dhalalun wa kufran. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma apini bi badani, Allahumma apini bi sam'i, Allahumma apini bi basari. La ilaha illa anta. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal fakri wa a'udzubika min azabil qabri. La ilaha illa anta. Hadirin nuku pribados titi hormat, nadahapunten halayan tengirangan rasa hormat tetiasa disebatan gigi patulah patali waktos palatos sungi. Novita Ramadhani dan Gilang Sofiansah, secara hukum yang berlaku di negara kita dan berdasarkan agama Islam, bahwasanya kedua mempelai telah sah tercatat di kantor Kementerian Agama. Jadi mempelai ini sah berdasarkan hukum negara dan hukum agama. Saya minta buku nikah yang sudah dimiliki jangan sampai ke pengadilan agama, tapi buku nikah tersebut sampai ke kantor Kementerian Agama sebagai salah satu syarat untuk daftar haji reguler. Jadi ulah ke pengadilan agamanya buku nikah mah kedah ke kantor Kementerian Agama kanggo salah satu syarat daftar haji reguler. Materi anu bade didugikeun pertama dina sataun teh aya 12 bulan. Namun Masehi mah dikawitan ku bulan Januari, Feb, Maret, April, Mei, Jun, Jul, Sep, lamun bulan Hijriah dikawitan ku bulan Al-Muharram. Tos Muharram Safar. Tos Safar sanes mulut Rabiul Awal. Termah tarik salah. Rabiul Sani, Jumadil awal, Jumanis, terus Rajab, sanes Rewah, Syaban, Romad, terus Syawal, sanes Habib, Zulqa'dah, Zulhi. Nah, kudu kadai ka madrasah atuh ngaji. Loba tiktokan wae. Ari ieu bulan naon ayeuna?
Dzulhijjah akhirnya. Nah, ieu bulan Zulqa'dah Zulhijjah Al-Muharram disebut nate Syahrullah, bulannya Allah. Ari bulanna Allah teh aya opat: Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram, 3 bulan berturut-turut. Anu sabulan deui mah Rajab, asal kata dari tarzim, artinya agung dan mulia. Jadi bulan dia teh bulan disebut Syahrullah, bulannya Allah. Naon kaistimewaan ieu bulan teh? Dina bulan ieu aya amalan anu luar biasa, nyaeta hiji ibadah haji. Leres? Ibadah haji mah mung dina bulan Zulhijjah, wukuf mung dina kaping 8. Barang siapa yang melaksanakan ibadah haji tidak wukuf di Arafah, tidak sah. Sabab rukun haji salah satunya wukuf di Arafah. Ibadah haji beda jeung sholat. Ibu di dia sholat kengeng teh. Kengeng atuh sholat di lemur ieu mah. Boleh kan sholat di lemur ini? Boleh. Puasa menang teh di dia? Boleh. Ibadah haji itu mohon maaf hanya di Mekah. Wukuf itu pun di Arafah. Teu meunang wukuf di tempat lain. Isi-isukan anu ngarariung majarkeun keur wukuf. Eta mah lain wukuf keur ngarumpi. Ngomongkeun tawaf mung di Masjidil Haram. Teu tiasa tawaf di masjid urang. Subuh aya nu muih dicukuliling di masjid. Eta mah lain tawaf, stres. Sa'i hanya di Bukit Safa dan Marwah. Tidak boleh sa'i di tempat yang lain. Eta disebut bulan anu agung mulia teh ada ibadah haji. Dan wukuf hanya di Arafah. Barang siapa yang melaksanakan ibadah haji ikhlas lillah karena Allah, surga pahalana. Barang siapa yang diberikan rezeki wa yakunu badanuhu shafihan, diberikan rezeki, diberikan sehat, tapi tidak mau pergi haji, silakan meninggal dalam keadaan Yahudi, Nasrani, Majusi. Kupingkeun anu mampu mah tos wajib hukumna leres teu. Pelebah mampu jeung teu mampu tadi anu kudu dijelaskeun. Kaun ayeuna teh keur viral tukang dagang roti pergi haji, diwawancara ku TV sagala rupi. Sabaraha cenah nabung? Sapoe 15.000. Isuk dagangna teh. Eta ge ngadagangkeun dagangan batur. Mending keneh ngadagangkeun dagangan daripada ngadagangkeun gorengan batur. Nya sok aya panjelema anu kitu. Ngagoreng rek batur teh. Bari ngalariung adudunan yang sebelah. Ngomong ke muhajat ngajarkeun duit nati mana. Lah sok kitu. Milik rezeki mah diatur ku Allah. Tong sok nyangka teu para rukuh ka jelema teu boga teh. Dunia mah berputar. Hari ini biasa, besok bisa jadi luar biasa. Tong emprak, tong dalain japati, si ya
hiji ya sabaraha cenah nabungna sadinten teh 15.000 isuk dagang pamajikan sore salaki 30.000 batur masa poe teh nabung teh dikumpulkan atau sabulan ke 3 kali 3 teh 800 gue salaki ece lain nek cerum carang kana karesepan muga duit teh nasorugkeuna di jalan anu dipikaridok ku Allah nabung atuh yang ibadah haji banyak pemulung bisa pergi haji tukang jamu gendong bisa pergi haji tukang ojek online bisa pergi haji batur mah boga duit teh nasorugna kana jalan anu dipikaridok ku Allah. Barang siapa yang diberikan kesehatan, diberikan rezeki tidak mau pergi haji, silakan mati dalam keadaan Yahudi, Nasrani, Majusi, nauzu. Tak itu motivasi ya teh. Nabung atuh dah. Sarwana da jeung pamajikanana biwir ampun cuy. Diri panage saya teh lila bener kaonang teh. Blok balik jika ngaspal hotnik maka YouTube tisu basah wadak nage menikahan ayah Alparupi dengan Ines ayah Apon Mirabella Nusaiman 0 genep 08 marada genep eta teh biwir 15 menit can halis panhalis teh kahebos ku opennya Luhur bas hari tanyian kue di Wedak Wardah aya Wardah Mustika Ratu Garnir Olay Pon MS Glow 300 upami member mah eta gini kiai apal kana kosmetik inilah suami yang baik. Suami yang baik mah tidak hanya nyuruh cantik tapi belikan dong istri kosmetik. Ya mau mulian manuk majikan rumah manuk mandi-mandian isuk-isuk ya di poe majikan mah kering deh dilap-lap aja manuk mah parang lagi apa pamajikan mah jeung tutup uya suara manuk halus suara pamajikan ngagerek aya nu kitu minantu aja cicing tong ditunjuk sini dan cicing. Jadi kalau mau di bulan ini Zulqa'dah dan Zulhijjah itu urutan pertama pergi haji. Pergi haji itu luar biasa ibu, dalam rangka menyempurnakan rukun anu kasabaraha kalimah hiji sahad sol za saum kata Nabi puasa lantas haji ajengan da kuring cenah teu mampu boro-boro ngalaksanakeun ibadah haji jang sadilitan oge korek-korek cok teu wajib haji keur teu mampu malares teh boro-boro ngalaksanakeun ibadah haji atuh sadilitan ge sakil kabuktosanana tah dina kitab Durrah dina kitab Riyadhus Shalihin dina kitab Kifayatul Akhyar dina kitab Fikih Sunnah apabila Anda tidak mampu berhaji yang kedua umroh lah atau bukan duit telaladangan teh nikmati suami istri 30 juta teh naik pesawat aya Garuda aya Saudi Airlines ngan ngabejaan ya ayeuna nu rek angkat umroh dina jero kapal ayeuna mah reup berai kumaha dina jero kapal teh reup berai sakali di kumaha reup
ningali pamajikan datangnya pramugari berai. Ibu direkam, saya berhenti selama. Ibu yang pegang HP, saya nggak suka gitu itu. Anda posting nanti, dikomen oleh orang lain. Keriweuh alhamdulillah ayeuna teh nya. Bijak cerdas anu nggunakeun media sosial teh. Ini jangan sampai masuk YouTube, saya nggak mau nih. Bu, umroh leres teh? Dari ibadah haji sareng ibadah umroh mah panggilan atuh. Ada orang pergi haji karena tugas negara, ada orang pergi haji karena prestasi, ya kan? Juara MTQ, juara musabaqah qiraatil kutub. Bahkan lagi viral ya, pemuda dari Sukabumi itu yang suka bersih-bersih masjid diundang atas undangan kerajaan Arab Saudi pergi haji. Pergi haji mah panggilan ilahi. Diurangi loba jelema anu beunghar sawah hektaran duit miliaran, kontrakan saudara panto, tapi dikakeun ka ayeuna can umroh acan. Umroh mah panggilan. Jadi urutan pertama haji, yang kedua apa? Umroh atuh. Sekali-kali atuh. Ya, yang pamajikan, yang salaki melaksanakan ibadah umroh, pergi ke Madinah, melaksanakan sholat berjamaah, ke Raudhah, pergi ke Syuhada Uhud, pergi ke Qiblatain, pergi ke Masjid Kuba. Bu, dasanes kanggo sanes atau kanggo ibu sareng bapak di kasayang teh. Ulah benuh kedah janten ilmu. Da abdi ge teu mampu ieu teh umroh teh. Ada lagi amalan yang selanjutnya nyata saum dina kaping hiji dugi kaping 8 Zulhijjah. Teu mampu atuh 2 poe tanggal 8 disebut tarwiyah, tanggal 8 disebut Arafah. Kenapa tanggal 8 disebut tarwiyah? Ada beberapa jamaah haji yang sebelum pergi ke Arafah ke Mina dulu disebut tarwiyah. 8, 9 Arafah. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Zulhijjah, terutama di tanggal 8 dan 9, Allah mengampuni dosa kita 1 tahun ke depan dan 1 tahun ke belakang. Saraum kamari. Alhamdulillah. Aya nu kieu da. Ka Mekah henteu. Umroh, haji, puasa, tanggal 8 teh lambung setan. Jadi geuringna teh tanggal 8 setan. Tanggal 8 teh mamah mah lambung ya teh asa sareueut. Hampurannya mamah moal puasa. Nah itu hayang mamah teh keur lambung. Tanggal 8 lambung setan. Tanggal 10 teh apal teh vertigo, mamah mah asa lagieun. Jadi geuringna teh 2 poe. Hari tanggal 10 kan lebarannya dan ada anu domba. Pokok vertigo tapi anu domba dikecrokan. Kok gitu amat sih? Saum, urutan pertama haji. Urutan kedua apa? Umroh. Urutannya ketiga saum sun. Bagaimana kalau seandainya saya tidak sanggup untuk melaksanakan haji dan umroh? Kurban atau tanggal 10 nahrun hari menyembelih, 11, 12, 13 hari tasrik haram untuk berpuasa. Kurban dalam rangka taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah. Kurban aya nu ku doma, aya nu ku sapi, aya nu ku onta, aya nu ku muning. Kurban atuh teu mampu umroh, teu mampu haji atuh kurban ku doma ku sapi. Ieu mah lain atuh da. Ka Mekah henteu, umroh henteu, haji henteu, puasa henteu, kurban henteu. Kalau kamu di areng yang tusukna
Didolakeun ajar teh gantungkeun we upami abdi teu aya. Ieu meni kitu-kitu teh nya teh jelema ya Allah ya kali. Batur mah aya nu kurban teh belaan nabung sapoe 10.000. Namun ayeuna sapoe 10.000. Kali sabulan 300.000. Kali 10 bulan 3 juta. Anu 2 bulanna 600, 3 juta 600. Cekap teh kanggo meser domba. Nya nu jadi aneh mah kieu aya kurban henteu ari HP iPhone aduh. Moal nulungan HP teh lintang teu amal soleh we nu nyarengan teh. Lamun hayang memanen kudu menanam. Ongkoh urang mah hayang jadi ahli surga ari amal teu aya. Pola hidupnya jangan konsumtif, produktif. Heulakeun we nu pokok, kurban, akikah. Anak yang belum akikah kan tergadaikan. Laki-laki mah 2, perempuan mah 1. Dunia ini singkat demi Allah. Mau tahu dunia singkat? Di antara azan dan sholat. Apa maksudnya dunia singkat di antara azan dan sholat? Ketika kita lahir diadamkan, ketika kita meninggal disolatkan, dan singkat. Namun orang aina mau terbuka amal, atuh cilaka. Kurban, atuh sarah batur, dibantu, kalau kamu li areng. Tanggal 10 teh cager, saya teh mah damahkeun kana domba. Lain sok aya sok sieun aya nu kitu di dieu teh nya. Da kadang-kadang domba jeung manuk teh mahal manuk atuh. Manuk murai, oh mahal teh nu juara di bawah kalapang mah. Aya angis, aya kenari, aya lakbet, aya kacer, aya perkutut lokal, aya bangkok. Ning eta kiai apal kan dia korban. Pokona mah tong ganeng salam satu hobi. Kurung lagi ebon, aya nu ebon, aya nu ori. Bu. Bu. Kurban kamari. Era atuh kulipan meni amut ceuy. Kita ingat. Kurban. Ajengan kurima boro-boro kurban atuh da kaayaan kieu boro-boro. Boro-boro ngalaksanakeun ibadah kurban. BLT ge teu meunang. PKH ge teu meunang. Bansos ge teu meunang. Ari pagawean fotokopi KKW di KTP. Ari menang itu. Lain teu hayang aya teu aya. Atuh tanggal 10 teh pan salat Idul Adha nya mandi, bersiwak, sikat gigi, memakai baju yang sopan rapih menutup aurat, pergi ke masjid, berwudu dulu di rumah, menghadap kiblat, baca doa. Barang siapa yang setelah selesai berwudu lantas dia menghadap kiblat berdoa, 8 pintu surga terbuka baginya. Berangkat ke masjid, sunnah laki-laki memakai wangi-wangian non alkohol. Perempuan mohon maaf sebaiknya tidak memakai wangi-wangian. Kenapa? Karena di luar banyak laki-laki yang bukan mahram, takut mengundang syahwatnya. Gitu ya, pakai ilmu laku nafsu. Sunnahnya mandi, bersiwak, sikat gigi, menutup aurat. Idul Adha tidak makan karena setelah sholat akan menyembelih hewan kurban. Pergi ke masjid, zikir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gitu pergi ke masjid nate detak jantung diisi dengan zikrullah. Pasal kita kalau mereka masih gitu zikir gitu takbir. Wudud. Lain kalaka takbir wudud. Datang ke masjid lain sholat sunat cici deketihan. Bagi ngomong sangat kurban. Lagi sudah bisa tengok itu jangan ditukang kita. Takbir ngomong kita kata tadi. Kalau dikumpulkan duit wudud saya tanya terus umroh akan ngaprung wudud. Gak ada wudud teh 30.000 saja.
ya kok 30.000 sabungkus baru sabulan berarti udah sabaraha terus 3 juta 10 bulan sabaraha 10 tahun ngoprong ayo bicara ulah ngarokok molotowat Bu. Jadi urutan yang pertama di bulan Zulhijjah ini apa? Haji, terus umroh, terus saum sunnah, terus sholat Idul Adha, menyembelih hewan, ilmu dari ngawas lain saubul seri, meh aya canakeunana. Tapi serius deui ayeuna ngaji, nyata bubar. Hiji areueuh tos we. Ayeuna nasihat pertikahan khusus kamu mempelai baru oge mau panganten anu bari. Nobita ke standarisasi kriteria ciri wanita anu salehah. Manawi teu kaabotan aya istri-istri salehah anu tos mendapat kabar baik dijamin lebet ka surga. Anu kahiji Siti Khadijah binti Khuwailid, anu kadua Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, istri dari Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, ibunda dari Hasan dan Husain. Siapa lagi wanita yang sudah dapat kabar baik dijamin masuk ke surga? Siti Maryam binti Imran. Siapa lagi wanita yang sudah dapat kabar baik dijamin masuk ke surga? Istrinya Fir'aun, Siti Aisyah. Asia ya. Asia. Ada lagi kata Nabi, orang Madinah yang tinggal di pinggiran kota Madinah. Siapa itu? Siti Muti'ah. Apa sih hebatnya dia? Nah, ya kupingkeun Nobita, ibu-ibu ge sami kupingkeun ya ke ibu-ibu ya. Ari wanita anu salehah teh khairun nisa'i man idan nasarta ilaiha saratka. Ari man teh rujukna ka salaki. Ari istri nu salehah mah apabila dipandang menyenangkan. Man itu rujuknya ke suami. Apakah berdandan ibadah? Ibadah kalau untuk suami. Nobita dihias nggak, saya mau tanya? Dihias kan? Ada baju untuk akad nikah kan? Ada baju untuk menerima tamu ya? Ada lagi baju sore diganti lagi kan? Tah, eta teh edukasi arina harapan salah kita gitu. Isu kasore daster wes cenah ieu. Dia paribasa teu naon teu hareudang salakina teu ngeunaheun. Ini variasi make baju teh daster we. Isu melukakeun ka sore geder. Pohok dasarna teh kitu geuleuh ayeuna. Mamai benang lagi. Jeung salaki teh eta baju lah layangan. Nggak boleh begitu dong. Cantik itu untuk siapa? Untuk suami, bukan untuk orang lain. Sok teu ngarti teuing. Ai kaluarti imah awewe ayeuna mah meuli garulis siga bidadari. Yang gareupan salaki ciga kunti. Kaluarti imah ciga ratu, yang harapan salakui ciga hantu. Jadi cantik itu untuk siapa? Tak gitu. Cigarelis hareupeun salaki teh ieu teh ibadah ya. Gitu. Nyata atuh. Variasi rumah tangga teh. Baju daster. Isuk meluk akeun ka sore geder. Ari basa nyaman teu hareudang. Hei. Nobita luluran sameme nikah teh nya. Masuk aya luluran mandi kembang kan? Lah kitu ari ka salaki teh ieu.
Ari poe kemis teh luluran waktosna dianggo geus teh servis atuh beb servis ieu mah ari salaki anu ngabaung ari salaki poligami histeris suami juga tidak akan kelain hati beb kalau diservis servis ibadah tak tersalaki mah poe kemis teh luluran skincare mani kucihaneut da kitu morolok ieu mah malam Jumaah kalahkah ngadurukan Gusti agung waktu dipake bau plastik matak salakina teh aing mah mending aya nguseup ya sahan besok gitu sih kalau ditukang poe kumis teh ulah sok durak-duruk prek sih waktu dipake sih teh baru kanan kumaha ari zina haram enggak zina haram ai nikah halal kan saya mau tanya zina haram ya haram zina ari nikah halal wanita yang mengajak duluan kepada suami pahalanya sungguh luar biasa itu malam Jumaah teh beli permen kis dia waktu dipakai mawa sisir kerap Allah malah kutu nyalik sih sesalah kita aduh gagal ya Allah daripada firman saya aing mah gapre Masuk gitu ya, waktu nanti pakai karena kamu sisir kerap, pernah keprok kalau kunjung kalau bisa ngelakuan, sekolah iman gitu kan. Kita balik ke inungna gunung, aing teh suka mah, lain masalah teh suka. Udah nage ngaranake rumah tangga harus ada variasi atuh. Da bahagia mah bukan hanya sekedar di materi, tetapi bahagia itu adanya di hati. Jujur kayak tanya kita kalalaki sadayana pamaget bingah upami istri sengit sok jujur ya kan lamun awewe pamajikan orang sengit bahagia kan suami tapi kenapa ketika suami wangi kamu curigaan mereka mana itu nah saya teh lalaki teh kebume teh anehnya ari urang mah boga pamajikan sengit bahagia nah di pelbah urang sengit manehna curiga bagaimana ini sengit-sengit teuing oke Bino salah awewe teh manya lalaki kudu bau badot ini tolong cantik itu untuk siapa? Begitu seperti ganti poe kemis malam Jumaah teh my love King Toil, Emerald, Kingland, Lady Rose, Bonita kena sare teh tibra lima seprete urus sepanduk ada merekan vaksin uriang salah kira seprete nyoba ini dan tergapul dari itu kan kita cerita lain ini saya awas gitu aja mata kata itu dina hatena tuh aku banget gitu tutup orang apabila keluar rumah karena di luar rumah banyak laki-laki yang bukan mahram. Ibu si istiqomah anu make tiung teh lima aya nu maot make tiung ngalayar aya nu ku anu duduk dadak dina sampayan aya buludan make tiung aya pengajian make tiung isuk dilaan hareup ararat bayeung abdi mah uningan dan sok nganggo tiung jeung Nutara make tiung hek make nyengsoa Nutara make tiung mah nyeng tu tinggal diawekeun
atuh kan ngaoan ya jika orang mangkewe ome kenana makin di rumah ome tapi jadi kan ngaoan manya ya pakai tiung jika si masa karena memang aja nol kayak lain pakai ciput atau pakai ciput daleman sudah memang nyongcrok tiungnya aya nu make tiung teh bubuhan loba huis aya kepaksa ku huis. Nah kita tolong ya jadi cantik itu untuk siapa? Suami gitu. Ece sumur kasur dapur, sumur WC kudu bersih, dapur tempat tidur kudu bersih, tempat masak dapur bersih, kasur bersih gitu kaetan mau halus mah. Nyumahanakeun ranjang belum alpukat. Ayo nyumahanakeun ranjang teh raginang apa? Cek salah ge teh Gusti manggung. Dia rek sare bau nano-nano. Bau alpukat bau nya nyata. Tegahul indungna teh kesal segala didedet-dedet teh eta tuh. Si benar si rapi eta segala diasuk-asuk. Seri teteh, dari nungak itu teteh segala dimasuk-masukun kolong ranjang teh nyaman salah kita sare teh. Jadi tolong ya cantik itu untuk siapa? Bukan untuk orang lain. Servis ya? Ajak duluan ya? 50 di kodean nanti keceret ternyata itu tidak ada paksa. Yang kedua Novita, wanita solehama apabila diberi bersyukur, alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur padamu, bersyukur-syukur. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Urang sakitnya pirang-pirang, alhamdulillah bisa hajat. Batur mah bapak hampura menit ieu detik ieu teh aya nu di IGD nya instalasi gawat darurat kan, aya nu di ruang ICU ada kan, ada yang di oksigen kan, ada yang besok mau dioperasikan, ada yang cuci darah kan, ada yang kanker kan sampai stadium 1, 2, 3, ada yang penyakit jantung sudah di ring 1, 2, dan 3. Tah urang mah sakieu geus alhamdulillah. Awewe nu solehah mah dibere rezeki ku salaki teh bersyukur. Sing karunya ka salaki lain dadakeun ku lalaki. Lalaki berjuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Capek usaha teh. Kadang-kadang mohon maaf ya untuk mencari rezeki untuk istri. Debu jadi saksi, aspal jadi bukti untuk mencari rezeki untuk sang istri tercinta. Lalaki malah ngopi jeung ngarokok teh lain sedang menikmati kopi, lain sedang menikmati sebatang rokok, tetapi sedang memikirkanmu agar lebih baik. Taksin karunya kasalaki teh salaki mah kadang-kadang mesti sawah ge ngarit Pak. Hujan angin redal gelap awak mah nyeri satu lang sendi dina hate nama ngomong ieu teh mun aya mah cukut nalajada rek mesen ari eueuh amit lain pada kuring lalaki sing karunya ka salaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal tanggal merah ke batu minggu teh perenya mana nama ngaduk keun bae tukang ngaduk, keun bae tukang gorengan, keun bae tukang kudi, keun bae tukang tani leungeun kotor, tidak apa-apa. Biar tangannya kotor, nu penting mah rezekina halal. Daripada leungeunna bersih tapi rezekina kotor, meuli bara resih leungeunna teh ngadepo we ngadepo. Top up dana
slot kena slot usaha tara beunghar hayang hayu we masangan judi online nu gelo ditanya di peta nomor cek nu gelo teh pugu aing ge korban slot gelo kabeh alhamdulillah kurangnya salaki teh lain kahayang mere gede sakitu kabuktianana tarimakeun we sing ikhlas dan ngaranna ge rumah tangga atuh teu ayeuna sugan jaga urang teh kabeuli deui nya bener teu ngaranna ge rumah tangga kan bertangga bertahap itu bener teu ayeuna pilot ieu di kolot ngontrak terus ngontrak meuli da kita mah perintis atuh da bukan pewaris sing karunya ieu ka salaki nya mun dibere duit teh mah ieu acis alhamdulillah bapak halal barokah maslahat urang tabungkeun yang biaya sakola budak urang tabungkeun bisi bapak jeung mamang geuring daun nu apal pan kasehatan mah ieu urang meuli beas ieu urang meuli minyak syukur ku mamah we mah sok ku mamah olah-olah dan mamah mah pinteran bapak mah bisi boros syukur tapi si hayang rokoman 2 batang we di alas rokok ge rokoman aja nah ini masalah itu sudah cocoknya nanti sing bersyukur nah pita begini bahagia itu bukan hanya sekedar di materi tetapi bahagia itu adanya juga di hati sana janda anjing teri saya teh nu kamari bari basi tapi kalau suami tidak lain hati aku happy kok bahagia mah bukan hanya sekedar di logam mulia tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia teboga dangging pada ari salaki setia bahagia apalah artinya emas intan berlian tiung joya mau kena gelombang cinta HP Nokia laptop Toshiba motor Honda mobil Innova duit loba sawah lega anggar we batin kasiksa sare kitu tibra nya kena kasur busa da angge teu mirasa nya jeung lauk lila bari cai aqua gelas pisensa sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA rumah tangga kitu marungkad besti mata ngaji nage hulang-hulang kati-katina hampurannya kan hulang-hulang eta teh tina salamur teh sok aya hiji-hijieun Bu ari mobil mah materi ari dunia mah materi ari duit mah materi kudu bisa ngabedakeun mana materi jeung rezeki ai rezeki mah luas anak soleh rezeki sanes anak soleha tenang hati rumah tangga samawa daek ibadah tata teh rezeki sehat batur mah di oksigen kaitannya ka dokter ka perawat alat kesehatan eta oksigen teh sajam teh sabaraha teh beakna teh mun ibu diisukakeun ka ayeuna peuting make oksigen sabaraha ka oksigen leres teu mata ka oge ieu bukan hanya sekedar materi atuh rezeki teh luas nu bersyukur mun keur ngaji ulah sok delak-delek kana gelang batur mun keur ngaji teh delak-delek bisiku babaturanna teh eta gelangna cek bisiku teh lain emas duble rek duble rek emas teh bae da awal akhir bakal budung sorangan nu bantu rumah nu geuring pikiran batur eta teh lain bohong ya batur hajat diomongkeun bibi geus kaonangan acan tua geus kaonangan acan ngabejaan urang mah sia karek balik dagingna liatan bohong ai daging hayang hipu ari kaonangan 5.000
Matak merekan lamun hajat selamat datang di jeung sumping mohon doa restu 100.000 lipo 5.000 lihat gitu. Kayak dagingna hipu jerukna mandarin sauna raja sere pengantin geulis asakan ngeunah hanya kali kawina ka aki-aki. Daging hipu panganten lihat. Ah ya tapi omongan alhamdulillah. Kurang masaki kita pirang-pirang alhamdulillah. Tinggal di luar negeri di Palestina, tinggal di Irak, tinggal di Israel. Nya kurang masaki ge alhamdulillah. Sumping ge salaki teh tos usaha. Assalamualaikum dibuka ku pamajikanana. Waalaikumsalam. Cium tangan ka salaki teh. Kosok gitu salah tidak datang cium tangan. Ya Allah ya kamu. Atuh kieu atuh lamun balik di madrasah iku tah baiti jannati rumah ke surga ke rumah yang dibacakan salam. La tadkhulu qabla salam, jangan masuk ke rumah tanpa membaca salam. Ya ari duit di pangaosan teh amalkeun ilmu teh. Assalamualaikum kasalaki teh. Waalaikumsalam. Itu mau balik ngaji deh, pantau bunglong, ayam modal, kucing ngadang tongkol. Cek sana kita balik ngaji dari kieu, adat-adatan kesana kita. Kita mata kalium gitu, tapi cina nanti lu mau nantinya. Sigi-jiwi saya ayah salakina berakhlakul karimah maca salam beres sholat bisa berjamaah di Masjid Al-Hikmah pamajikanana kurang saon satengah cek salakina teh Assalamualaikum dibuka ku istrinya Waalaikumsalam ternyata teh saya mah nah kudu saya mah nu maca salam teh salaki ulah gitu aneh teh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Salaki datang teh cium tangan, buruk-buruk ke papan jati hari gorengnya salaki sorangan menepuk air di dulang terpecik buka sendiri benghar ke batur kaset ke batur suamiku mas suamiku pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Salaki teh diukna kursinya, dan kursi iya, dan mau menang nyewa. Biasa we kursi nu diimat ya nih anu geus nilegon salah kita diuk teh usaha teh sok tiga nu ambeien anu punggung pada tinggal karet Bandung istri nu soleh amat sor cai bapak hapunten ieu cai beli bade kopi kumaha mamah we sayana Allahu karim payunan bapak giringan bapak mas setengah 12 parantos mulih di kebon di serang ke sawah apa bade ngatapan sholat berjamaah awal waktu di masjid lebih baik lebih utama daripada sholat di baiti himun paridan. Alhamdulillah si bapak kabukakeun taufik sareng hidayahna. Mamah rek nyiapkeun sabunna, mamah rek nyiapkeun sampo sikat gigina. Bapak, ieu sabun leuk mengerti kelembutan kulit Anda. Bapak, ieu sodolna, bapak ieu sikat gigina. Pilih bade diibakan. Pernah gitu ka salaki? Salakina nyiapkeun sabun, eta sabun eta sabun. Mun orai macot. Ya Allah, ya sabun. Baru di asal-asal. Kalau kang ngas ngomong nanti soal kita tamai tiba kisah kita di pancuran anu cursor say halerang di papais malah mandar kembang warna-warni mata resep ningali batak betah nilicingan keanekaragaman pelora dan pauna keanekaragaman hayati aduh baheula mah harupeun imah teh kibling jeung daun wera simbol loba nu elik jeung loba nu era isuk-isuk teh cenit-nit dengan siki nangka cangkurileung perkutut dikukur di salada hese mah ningali kupu-kupu nya geus dilanya lain kupu-kupu malam
beres sesalaki teh mani di pancuran di kaki gigi nage kodol batur mah maneh nama ku genteng matang soronoy kadang hayam teh beak sumbing teh kabumi bapak ieu acukna bapak ieu sinyangna ieu kaos sangsangna ieu celana dalamna ieu peksina pak parfumna semprotkeun kana awak sunahna kitu ih bakti kanu jadi ibadah teh lain saukur salat ibadah lain umroh lain saukur haji lain zakat lain puasa ngauraan salaki ibadah anu luar biasa tah kahayang abdi mah rumah tangga teh kitu di masalah kirek salat teh kana nonton sinetron we aneh ari nu ditingali film azab ari kalakuan azabun Bapak terus senantiasa atuh diangkat. Bapak wudhu teh saya nama di bumi berdoa menghadap kiblat 8 pintu sudah terbuka. Berangkatlah ke masjid, sholat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat, sholat sunnah rawatib, yaitu sholat sunnah yang menyertai sholat wajib, qobliyah dan ba'diyah. Barang siapa yang melaksanakan sholat sunnah rawatib, ikhlas lillah karena Allah, akan dibangunkan istana di surga Allah. Osok salat sunnah rawatib qobliyah duhur 4 rakaat, ba'diyah duhur 2 rakaat. Lain teu hayang mama makmum ya tadi samburat. Jadi saya teh mah samburat teh mah salat sunat. Ari salat sunat samburat ari senam kuat. Punten ka tukang senam. 2 kaset teh acan ngesang. Salat sunat mah nyeri tuur. Beres salat sunat, salat berjamaah awal waktu di masjid, luruskan dapatkan karena bagian dari kesempurnaan salat berjamaah. Beres salat berjamaah maca istighfar kan zikir setelah salat fardu. Sami teh dia. Beres salat maca istighfar. Sami kan? Nah, kenapa beres salat membaca istighfar? Bisi dina waktu salat babacaan urang-urang sampurna, tilawah tajwid, fasohah, makhraj, sifatul huruf disempurnakan dengan membaca istighfar gitu teh. Di sini waktu sholat babacaan anak teu apal taranu dirama dalam membaca Al-Qur'an ada sikah, ada nahawan, ada bayati, ada ros, ada soba, ada jiharkah disempurnakan dengan membaca istighfar. Ilmu ya ari beres sholat teh wiridan cekolot baheula mah. Cuma beres sholat teh mana HP nyun status cerai. Alhamdulillah lohorna lancar. Nanti kira hal lohor macet tapi Allah. Saya tahu segala di posting ya naon deh. Nanti status nanti ngaji dulu ya. Amit ngajina sekali serikat nyata. Di posting nama alpoke. Besok aya nu kitu. Beres sholat, beres wiridan, beres berdoa, sholat sunnah ba'diyah duhur 2 rakaat, beres teh uih ka bumi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bulan. Urang berjamaah tuang, kalau san mamah kita acan. Dabah lama kasalah kita kitu neng nopi puter dia. Ari kasalah kita kitu. Tadi kan ada waktu lingkungnya. Bahasa asaran Sumeren ya. Artinya makan teh berjamaah sejak dini. Nih kalau makan itu yang baik berjamaah, karena di berjamaah itu ada keberkahan. Di mah kumaha sekali, beda kumaha itu dahar teh salakina nonton TV bari dahar, pamajikanna di dapur, anaknya di tengah imah, papangi teh di mana nyokot sange di leungeunna. Oh berjamaah, baheula mah ye istri kapungkur, nutup, bener teh, napi. Bisikan, minum sene, beas karena seeng, karena asupan, asak bubrakeun karena dulang, diakeun, dihidan, wadahan karena boboko, lila ngaulaan salah kita. Nama cetrekeun asak we. Ya, ganjaran teh kumidiko. Baheula salah kirek dahar teh hampalkeun samakna, kucurkeun saina, panggiukeun sanguna. Bapak
kulu wasrobu wala tusrifu, makan dan minum tapi tidak boleh berlebihan ya, dalam rangka mensyukuri karunia Allah dan menghargai jasa petani. Ya teh hayang jadi biasa lillah, perlu waktu, perlu tenaga, perlu dana. Kedah saya papanya makan sedikit dulu, kalau memang mau nambah nyanak dewe supados temu basi. Payunan salah kirek tuang teneng ngopi mau awewe teh aya nu kirek dahar teh salah kita kalau ka di WA nomor na kulkas mamah lagi naik odong-odong salah kirek dahar teh ngagoreng nok teh sorangan beres teh disetroknya kok sangu teh na meji kok teh disetreken gigi aduh sengsara kita nok asa sangu asa gigi di dahar da lapar tilu poe salaki karemian sampai ya wae gitu bersyukur ya nu katilu ciri wanita anu salehah. Apabila suami tidak ada, jaga marwah keluarga. Haram hukumna awewe ngasupkeun lalaki nu lain mahram. Wanita mah puasa sunat izin suami, wanita puasa sunat neng izin suami. Mohon maaf ya neng kan sekarang posisinya sudah punya suami. Apabila mau puasa sunat harus bilang dulu sama suami. Ku ilmu laku nafsu. Wanita pergi haji harus ada mahram, wanita umrah harus ada pendamping. Ibu mau keluar rumah ke mertua, ibu mau keluar rumah ke orang tua, bilang dulu dong sama suami. Awewe mah puasa sunatnya kudu izin salah. Kok mau dimesan paket sedek? Iya, bebeja sih, kalau bebeja mesen. Salah ki lumayan. Bebeja heula ka salaki, mun kemana-mana teh. Anu saya mah kieu salaki dagang, istri duha, tenang, rumah tangga bahagia, tenang, mutmainah, tentrem, jongjon, neangan harta halal, belaan anak pemajikan, esi peji, bungkus kulit, etika, budi pekerti, jeung akhlak mulia. Dah kudu kitu saing banget tuh rumah tangga teh. Salaki dagang, istri duha, salaki bekerja, istri berdoa, salaki kasawah ngamparkeun sajadah, salaki usaha pamajikan usolli. Ieu salaki gawe ngarariung di bank emok. Astagfirullahaladzim, aku berjanji. Rumah tangga kitu mah rungkat atuh besti. Nu hiji ngalah, nu hiji ngaruksa. Duha salah kita. Kalau suami tidak ada, mohon maaf tidak boleh keluar rumah tanpa izin suami. Cuma kadang-kadang ayah nuki awewe teh salaki ungu memotoran OTW salaki ungu bingung ngalengit di motorna pakai kacamata hidung sebelahnya balik ke copro kacamata murah berenang cengdem goceng adem. Ini dia sawah ya kene urang terangkeun we yang mengaji lemur salah kita tani mah laki rabi larabah teh pahit rumah tangga geus lila sakieu kabuktianna hampura ulah didakwa papang ke dina poe kiamat. Bapak teh imam kudu bertanggung jawab. Dan sesungguhnya murid yang paling abadi itu anak dan istri. Memeka batu ke anak we jeung pamajikan nu kudu diutamakeun di pamatah. Mah bapak rek ka sawahnya ka sawah we salaki teh make setelan sawah teh dimake kaos di material kayak mereka dengan 3 roda sehari tanjem eta ngecor hadiah kaos. Ini salaki teh ka sawah bari mawa teh kokoneng orang tinggi nom di sawah apa teh kokoneng pandi urang malam aya tatangga ka Mekah balunatus safar nareuk bulan bari ti Mekah datang mawa hayam mawa bakaka dibere teko teh gedena jeung leutikna teko teh kumaha hayamna
hayam gede teko leutik hayam leutik teko leutik kulinya hayam gede teko gede mun bawa nok dibere kopea lamun teu mawana naon mah kacang dua kor mah opat Pak pulang wa tijarotan lang tabur tijaroh anu barokah memeh ka sawah teh merak pare ulu heula memeh ka kebon merak sampe ulu heula naha meh berkah pepelakanana ta ilmu ti abdi osok memeh ka sawah wudu osok memeh ka sawah wudu deui ka sawah teh lain wudu mata sawah lega ge bea ge kumeureut waduh, mereka sawah mah bapak angkatnya kata istrinya Pak hati-hati ya di jalan kata suaminya kapan sih yang di hati diajak jalan-jalan kayak menang warisan saya teman liburannya ngadaguan di Toha mau ini salah kita salah cek pamajikan lagi Saur Ustaz Rukman daripada ruang riung ngarumpi ngomongkeun batur mangpak faedah komo boga hate hasud diri jeung dengki ujug jeung takabur ya sum'ah mata ngaruksak amal nu aya mending dekeutkeun diri ka Allah masalul ladzi yadkuru rabbahu la yadkuru rabbahu perumpamaan orang yang suka mengingat Allah dengan orang yang tidak suka zikir kepada Allah seperti orang yang hidup dan yang mati dalam bumi gelap gulita yang hidup di atas bumi terang benderang hati hayang tenang pikiran hayang tentrem manah hayang mutmainah deketkeun diri ka Allah ulah putus asa tina rahmat Allah duha pamajikan teh moal ruang riung teuing disukan mah usolli sunatan duha rakaat lillahi ta'ala Allahu akbar. Kenapa Imam Ibnu Malik pengarang kitab Alfiyah di dalam bab kalam mempergunakan lafaz istiqam tidak menggunakan lafaz yang lain artinya dalam ibadah itu yang penting istiqomah jujur ka abdi tadi duha teh enjing sarakina wudu deung kopi tong dikocek kopi teh nya rupa aya rumput deui kapal api koe tanya teh ada apa mana batur duha menang 2 rakaat manehna mah 2 gelas usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala Allahu Akbar. Jadi dina ibadah masane jumlah nu penting istiqomah. Nanti malam kita tahajud 4 rakaat boleh, 6 rakaat boleh. Membaca istighfar sebelum salat fajar, maka Mahmud dan derajat yang mulia. Apabila meminta diberi, apabila bertobat diampuni. Ulah putus asa tina rahmat Allah, melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang nu hade. Nu goreng bakal menang nu goreng gumantung karena laku jeung lampahna ingin memanen menanam sok ayeuna kelak atuh sugan al akhir urang teh diangkat derajat kemuliaan teh ku anak kamari ge abdi walimatu safar pergi umroh dan haji ku anak dikamakakeun atuh alhamdulillah unggal minggu unggal bulan teh dikiriman duit ku anak hayang ka madrasah dipanggulikeun mobil imahna dicet malah dipangdamelkeun WC nu zaman ayeuna teh dengan water heater air panas jadi bisi berenang geus kolot bisi beri-beri bisi panas gunaheun mandi teh geuningan ari ku sahaneut mah geus tiris-tiris deui ku anak teh naha taat anak bakti ka ibu rama naha anak nanya ka ibu rama katuda ibu lagi nyaangeun ka putrana maksudnya naon pandina duha teh aya doa Allahumma in kana rizki bisama ya Allah kalau memang rizki di langit diturunkan ku Allah teh rizki bukan hanya materi tapi kepintaran budakna teh pinter
bapak tukang tani, budak kapal Imriti, bapak tukang tani, budak kapal Kailani, bapak tukang tani, anak jadi akabri, budak bapak tukang tani, anak jadi polisi. Jalur prestasi karena hafal Al-Quran 30 juz, hafal Al-Quran 20 juz, masuk kedokteran di Universitas Pajajaran. Bapak biasa, ibu biasa, anak dokter. Kenapa? Karena pintar, berprestasi. Kalau hayang dipanggil ke mobil, budakna gawe di Jepang, ahli IT. Inu nama boro-boro, nada tering SMS, WA, eta we geuningan. Nih, asa aya telepon jeung aya WA teh atuh buku, da eta nada tering. WA teh ditaka icu, cenah majarkeun tulisan mane mah alus. Ada sarua tulisan WA mah kitu. Sok atulah putus asa. Itu sudah awal akhirku anak. Saya sudah 56 tahun, tidak mungkin saya keliling lagi keluar kota karena faktor usia dan faktor kesehatan. Suatu saat saya tinggal di rumah, mengajar di madrasah, mengajar ibu-ibu pengajian, mengajar di majelis taklim. Ku anak, atuh meureun awal akhir kayaknya disenangkeun. Ka urang teh kitu, duha, ikhtiar. Diberekan Allah kapinteran pangsilhu wa ikana fil ardi, ya Allah kalau memang rezeki dalam bumi keluarkan. Salah kita maksud teh belut pan kalaluar pan dalam bumi keluarkan. Sok duha menang belut utara urai kadut. Hari urang mah hirup hayang mulianya iskaliman aumut syahidan ari amang teu aya tah tilu we terakhir. Nah, Bu, Ibu, zalmi anu di Arab ku surgana Allah teh aya hiji jalma anu sok ngasihan tuangan leueuteun sedekah jariyah infak anu ikhlas lillah karena Allah. Dina harta urang teh aya hak batur. Di mana gaduh milik gaduh rezeki teh paling walida ini panggelakeun indung bapa. Ieu mah lain zakat neng, ari zakat mah kan jelas aqimus shalah wa atuz zakat, aqimu bil amar bil madinya aqoma atu bil amar bil madinya ata. Zakat itu orang yang mengeluarkan disebut muzaki, yang menerima disebut mustahik. Siapa itu mustahik? Amilin, mu'alaf, ibnu sabil, isabilillah, gorimin. Hei, hamba sahaya, fakir dan miskin. Tapi lamun dina sedekah gaduh milik gaduh rezeki teh payunkeun ibu rama. Gilang kayak di mana gaduh milik gaduh rezeki, tapi bayangna sing inget ka inung ka bapa. Dari dona Allah mah tergantung di dona inung bapamu, karena Allah ke tergantung karena inung bapa. Doa anu moal ditolak Allah teh doa ibu salam rama. Ulah ieu mah dagang hayang maju usaha yang lancar jaya kalaka kadungkun. Kun ieu hutang hayang lunas, usaha hayang lancar. Cek dukeun teh wayahna we panto kada mayun ka kidul. Dinakeun ka kidul kalaka balangsak da kidul teh kanang domba. Beunghar henteu kalaka beungikeun wae. Da anu kudu dirubah malah lawang panto kalakuan leres teh. Tah kitu nopi ieu dengikeun ge Gilang. Pepeujeuh ieu ti Pak Ustad, muga-mugi janten ilmu, lamun hirup hayang aya kabagjaan dunia rawuh akhirat, boro-boro masalah dunia surga dikabuka ke jalma anu ridho ka inung ka bapa. Inung teh ieu mohon maaf, bapak teh mohon maaf, doana moal dikabul, moal ditolak ku Allah. Doa yang tidak akan ditolak oleh Allah salah satunya doa kedua orang tua, doa orang yang teraniaya, doa orang yang sedang safar. Apabila Anda sedang musafir perjalanan yang diridhoi oleh Allah, fa'aksiru doa, seukeun ngadoa kitu. Doa inung, doa bapak, mun boga milik teh inung tah senangkeun. Teh isukan atuh poe Kemis inung teh nya bawa we atuh ka hayang goreng ciganea kan gerbang tol kan inung teh hayang bareng ciganea ugu pan kadahar keur geuring mah danda tuh
ai barang da barang derek ai nu ka bapak teh keur cager pan kadaharnya keur gerima boro-boro hayang daging mung pararain hayang sawo amung karasa hayang naon atuh hayang diimpus ai bisa-bisa teh kitu sia kolot teh barang bere teh keur cager sia kolot teh gering bawa ka indung teh ka Bandung atuh melihat roti merdeka teh bulan anu malam teh coklat aya kejuan gelesan yang cinta ngabolotrok ayeuna mampang mumpung inung aya umroh ke mampang mumpung ayeuna bapak umrohkeun aya bapak ulah mama mamah mah teu gaduh emas mamah mah teu gaduh berlian mamah mah teu gaduh bintang tapi aya anu utami di mamah teh anu langkung di emas berlian sareng intan nyata doakeun abdinya mama keur dagang keur usaha dan nyata teh hayang nyenangkeun indung jeung bapak tumemeh maot teh mah teh umroh heula ceuk indungna teh boro-boro dipenta teu dipenta ge indung mah beres salat fardu beres salat sunat teh kadang-kadang poho keur di sorangan mah nu diheulakeun doa teh anak we jeung turunna tak kitu ka kolot tak ina bapak teh pamulikeun samping BHS anu 3 juta mah cenah salat pangareupna tong dilaan capna sok nanyakeun pan DKM teh di mana eta samping gini di anak lu kan viral sa DKM anak pamulikeun samping tak inung teh aya teh pamulikeun anting pan make tiung teh lain make tiung-tiung teuing lah pongpet 2 gram kilogram anting atuh pan hayang gini meureun nopi ilang hayang teh majeng hayang barokah teh sing nyaah ka Ibu Rama Ibu nah kolot atuh pamulikeun naon tuh dihanap teh cik aya sosis bakar ulah disingsieunan dong sekolot mah baso bisi nyeri botol ibaratnya China kan menjadi botol ke China kek ari inung beunghar bapak beunghar mah anak dari raja teh tuh tinggal di inung beunghar bapak beunghar biasana ge model kieu menang kori mubalik di Cianjur bapak nama baheula hajatna teh ieu ting teu kapal da teu kaonangan ada bapak nama can pugu kieu teh hari bapak beunghar inung beunghar mah anak mah jadi raja sok anak geuring rumah sakit ge nya nu pangahalna dokter spesialis keur anak bener teh badak mah tatalang ragakeun bae urang mah nya kayaan kieu nu penting budak sakola budak jadi mahasiswa budak kuliah bapak beunghar inung beunghar anak raja bapak balangsak inung miskin anak beunghar eueuh dasar agama inung bapak jadi babu so bapak beunghar inung beunghar anak jadi raja bapak balangsak inung miskin anak beunghar inung bapak mah jadi babu teh ngal isuk inung teh nganterkeun insuk ka TK jadi ayeuna mah TK teh arompong aya TK haruisan ayeuna mah beak duit boga duit ge beak ku icu dipake mun di lauk cupang ngal isuk teh nganterkeun insuk mun di lato-lato ka mari mah usul sakali deui ka Ibu Rama gaduh milik leres teh anu dimaksud palil walidaini teh lain Ibu Rama hungkul mertua tah nopi sareng sa Gilang ulah sok beda-beda antara sepuh sareng mertua sami sejajar di agama Islam teu kengeng ulah beda-beda pasok aya kenyataannya lebaran ari ka inung nama aduh menikahkeun kue nage konghuan monde lisin sirup nage ABC jeung marsan ari ka mitoha mah kue parapatan
hajat kali ka indung mah meuni ratang lagi nu genep ditincak sangu lagi di dedet-dedet tidur dedet-dedet daun rame apa tadi begini daging lagi dada mentok bistik hari kami toha mah dibesekan besok ayahnya nu gitunya tapi nanti sadayana ibu-ibu gitunya tina 10 teh salapan nu saurang teh tos pupus deh jadi ulah beda-beda kilan ulah ya rama urang itu rama urang sami mun boga milik boga rezeki teh mah misalkeun 1 juta mah ibu yang aya naon ya aya milik 1 juta ke urangnya 500 nya terus 2,5 ke mama 2,5 ke ibu abdi ka urang jajakeun sasarengan supados urang katingal rumah tanggana romantis beri ka indung nganterkeun beri ka mitoha nganterkeun bagja berkah bertambah rumah tangga itu mah tapi punten ge kasepuh utamikeun dan ridona Allah mah tergantung ridona indung mungkarna Allah ge tergantung mungkarna indung tah eta jalma anu diarep-arep ku surgana Allah teh jalma anu sok daek sedekah mereka fakir arek miskin ibnu sabil fisabilillah kadu apa kajompo sok atuh teu aya jelema anu barangsa karena sedekah tapi jelema loba nu ripuh karena slot loba nu kacau rumah tangga gara-gara Bang Emo kamariga anu ngawarung nginjem ti Bang Emo liat kerupukna sedekah kasaha deui atuh sedekah teh kadulur wal akrobina heula teu kabeh dulur beungar bener teu kapan sedekah mah memeh kabatul ge bareng kadulur heula sanajan urang hirup teu boga ari aku jeung dulur mapan resepnya hajat pan dulur teh ngalariung geuningan aya nu mawa kalapa aya nu mawa sayuran aya nu mawa beas anu sak siksi pembantu aya nu barang daang wae aya bere pan beda teh tina salulurna sok aya wae pasusukan balik panglobana barang bapak teh aya nangis gebuntel-buntel di juru deukeut karung ngaran ngaranna ge dulur boleh dong saya curhat bapak saya kan anaknya 8 anak pertama perempuan di Jakarta anak perempuan yang kedua di Bogor nu katilu di Cianjur nu kaopat di Cipanas nu kalima kuring nu kagenep deukeut kuring beda RT sadesa nu katujuh lalaki nu kadalapan istri dan teu sadayana jadi pendakwah teu sadayana jadi penceramah wajar kuring teh berbagi titip Allah teh ka abdi tahman rizki rahman rizki tapi ulah poho tuh ari jeung lanceuk pambereun teu kabeh dulur saged teu kabeh dulur beunghar teu kabeh dulur boga mobil bener teu teu boga ge aku jeung dulur mah geunah teh babantu geuring ngararomo nu ngenongan nu nyeuseun nu istrika nu pupuk alhamdulillah teu boga ge aku mah nek naon ayeuna jadi pejabat jadi pengusaha jadi penguasa para leunghar tapi adi jeung lanceuk para sehat para butuh arisan nek naon dulur mah ieu tueuh tungtungna badan mah aya beakna ulah sok ngahinakeun ka dulur nu teu boga teh awal akhir batin manehna anu bakal maju teh bener teu bener ade ngieun pada dulur mah teu aya urutannya bener teu kan badan mah aya sehat nah leres teu nah punten jadi kanu ngulem dulur abdi teh 8 supados kabagian sadayana ulah sok disirikan ya mah dulur setiap suri wae teh beunang kaum jadi 8 dulur teh bieu ge ngawear ka mana ka Bandung teh sok aya we dorok wae mah Bu Ibu Bu kadulur ya sedekah teh ngadatangkeun rezeki anu teu disangka model urang pernah mere ka anak yatim mere ka fakir mere ka miskin
mereka ibu sabil, mereka fisabilillah, mereka dulur, mereka inung, mereka mitoha. Dan pugu-pugu ayah rizki anu teu disangkanya. Alhamdulillah ya Allah ya Karim. Betul ya janji Allah dan Rasulullah ya, berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Itu ya. Eta jalma anu diarep-arep ke surga teh orang yang suka sedekah. Besok Jumat aya kotak amal eusian ulah nunutan. Ieu mah aya koropak teh sare. Koropak jauh bentar. Mata koropak antara macet dasar arewe. Di meta jakat bisi bade di Jakarta eta pare nu wetan ah moal abdi mah bade da tidak anu jeung jaramina da jeung letakna eta kayaknya si bakil teresep ka kanu karet kitu teh nya dan nu karet mah ku jelema teh dipikaresep bawa kitu dipikaresep sok udah gini daek teh jeung nu karet teu hayang ini eta bae waktu mayar ongkos sok sare saya teresep kalau karet tapi yang lu bager kayak udah gini kayaknya ibu pada ngiring mah ngiring resep dan seribu eta mah upah minta 10 mantel sama ajak kabaso dah harus daharnya ngabaso deui da saya manjar teh cuci mulut hadirin anu pribados dipihormat, mohon maaf baru itu saja yang saya sampaikan. Dan sebagai materi pemungkas untuk laki-laki, tidak ada kekerasan dalam rumah tangga, pandang istri penuh dengan kasih sayang ya, betul ya, tidak ada kekerasan dalam rumah tangga. Berikan istri nafkah lahir yang halal, yang bergizi, berikan istri nafkah batin, tak lebah nafkah batin. Sunnahnya apabila kita mau tidur teh berwudu. Lamun urang rek sare jeung salaki jeung pamajikan wudu heula. Nah cenah jeung anak sare jeung pamajikan kudu wudu, ilmu teh agar tidak terhindar dari godaan-godaan daripada setan, daripada iblis, godaan-godaan yang memang mohon maaf yang bisa menghancurkan rumah tangga kita. Wudu heula rek sare jeung pamajikan teh. Oh sok rek sare jeung pamajikan wudu. No meri mana mah karakat dikocek. Yang sepriet lain wudu mata anak nanti budal gadi ya we ada kumaha adonan atuh. Nah ibu ge sunah teh bade kulem teh berwudu. Barang siapa yang sebelum tidur dia berwudu lantas meninggal wafat mati dalam keadaan syahid akhirat, dia rek sare teh wudu ya lembab di dia mari sare teh pemutih lain wudu. Salaki kita rek sare teh wudu kudu nama ima wudu deui. Itu sare-sare timpa kopi hideung mah enggak ada. Bu, kosong maneh kulum wudu. Wudu heula maneh kulum teh. Matinya syahid akhirat. Baca zikir takbir Allahu Akbar 34, baca tasbih subhanallah 33, baca tahmid alhamdulillah 33, ayat kursi 1 kali, surah al-ikhlas 3 kali, surah al-falaq 3 kali, surah an-nas 3 kali, tiupkan ke tangan, basuh anggota badan yang bisa kejangkau, tidurnya akan terpelihara dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia. Ilmu ta'ina balik kurang teh wudu ke ilmu wudu, masa takbirnya seorang hati. Takbirna sore hiji tadi teh 3 opat, tasbihna 3, tahmidna 3, ayat kursi kali, surah al-ikhlas 3, surah al-falaq, surah an-nas, tiupkan ke tangan, basuh anggota badan, boleh dilakukan sambil berdiri, berbaring, boleh juga dilakukan dalam keadaan duduk. Insya Allah tidurnya terpelihara dari kejahatan dunia, dari kejahatan jin, dari kejahatan manusia. Karena semua orang tidak pro, tidak semua orang kontra. Nuresep ayah nu izin loba hidup dan baik lah antapkeun dan baik begitu mah. Naon sababna dipuji tidak akan terbang, dihina tidak akan tumbang. Tenulungan teu nya kene antapkeun cenah geuning sorangan. Mana aing jelema teh loba nu geuring mikiran batur eta. Tatangga meuli pajero manehna meuli panadol. Tetangga beli kulkas asup angin Pak. Dikorok teh ku salaki teu bareng kabar kulkas.
batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan desa, mendadak pingsan di IGD teh, ditangit teh. Bu, mau tidur berwud, rupina sakit nu kapihatur da saur dokter, abdi teh tidak boleh kecapean. Ya saur dokter teh kalau bisa mah jangan terlalu malam makannya, cina. Jadi ulah mengiting mam, abdi teh saur dokter. Rupina sakit we nu kapihatur, mudah-mudahan sanes waktos urang tiasa patepangeun. Urang doa doa, mudah-mudahan Novita sareng Gilang didatangkan keluarga anu sakinah mawaddah warahmah, di mana gaduh murangkali saleh terus soleha, di mana gaduh hatasim berkah maslahat manfaat dunia raul akhirat. Ibuna, ramana, mertuana, sami-sami didoakeun sintiasa umroh, sintiasa ngelaksanakeun ibadah haji. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.